Wilujeng enjing, langkung tipayun sim kuring ngaturkeun nuhun ka pihak panitia. Anu parantos masian waktos kanggo sasanggem dina ieu acara. Habunten anu kasuhun, saupami dina ieu biantara aya pisanggem anu kirang merenah. Ibu kepala sekolah miwa bapak sareng ibu guru, kitu deui sakumna rerencangan sakola sadaya anu dipikacinta. Dinten ieu dina raraga paturaytineung murid kelas genep. Tipayun mangga urang sasarengan manjatkan puji sinareng syukur ka Gusti Nu Agung. Nu mana dina waktos urang sadaya tiasa kempal dina kayaan sehat walafiat. Bapa ibu guru sareng rerencangan sadaya anu dipikacinta. Sim kuring atas nami wakil murid kelas genep sejang adudikeun ka tineng kedalisan raraga paturay tineng. Bapak ibu guru cunduk waktu ninggang mangsa genep taun teu karaos. Sim kuring separa kanca diatik dididik sagalaning ilmu pangeweruh anu teu kinten saferna. Sim kuring sadar yen salami genep taun tos safer ngalakukeun hal-hal mata musingkeun sareng pikakeuheuleun. Kumargi sakitu, sim kuring sapara kanca sejanada sihapuntenna tina samudayaning kalepatan. Kali tieta, sim kuring sapara kanca sejanada pidua ka bapa ibu guru supados tiasa merasakeun diajar ka sakola nu langkung luhur. Bapa ibu guru sadaya nu hadir nu dipikacinta. Katineng ti sim kuring kirang langkungna hapunten anu kasuhun. Hatur nuhun kana sagara prasotanana.